Ya guys, suasana Banjarsari ya. Hari kali emang ngabuburit guys. Ya, takjilan udah pada habis guys. Udah ada yang ngeborong. Nah, jadi orang teh ini teh kabeakeun takjilan. Jadi orang teh kukurilingan. Ting ka mana ieu teh? Bari nuturkeun non beus bodas tuh anu ngabuburit loba nu ngabaronceng awewe nya. Duan puasa teh ayeuna teh loba nu ngabuburit. Ngabonceng awewe kusabab urang mah da jama payuan. Loba kabogoh na anger we dibonceng ku lalaki deui dah. Kan teh hendek ka aing kana hate. Bener teu? Tuh tempo nya. Urang nepikeun ka ganggang neangan takjilan beak eueuh guys. Waya teh lah awewe. Ku dibonceng jeung bapak-bapak. Aik mata mata clear karena sirah deh. Korea mungkin guys kita guys. Tahun pahit dah ada tuh itu ngabuburit bari jam ngabun di baba baru onceng itu awal laki. Mulai yang mata palah liur guys gas ah. Aik karek keren lah tadi dinya tak guys. Ya sok deh jalan jalan lah.